Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, miwah bapak, salarosna dinten ieu simkuring kedah aya di Makassar. Namun umur kita yang ngonang, jeung eueuh keperluan nanaonan ka Makassar. Pada meser tiket, nyawa hotel, mending ka Purwakarta. Sanaos tos diwanohkeun ku Kang Yoga. Simkuring sejak ngadugikeun yen dina basa Sunda aya paribasa mun teu wanoh moal bogoh. Dina basa Indonesia aya paribasa kalau tak kenal maka tak sayang. Dina bahasa Arab aya paribasa kalau tak kenal maka tak aruf. Disebutkan tadi bahasa simkuring Taufik kantos ngadoni ka pun bapak, Pak abdi teh urang Sunda kunaon dibere ngaran ke Arab-Araban henteu enang henteu jaja henteu engkus. Saur pun bapak jang da urang Sunda mah bebas mere ngaran mah naon we asal ulah opat. Jantan urang Sunda gaduh pantangan ulah masihan nami teh opat. Kahiji urang Sunda ulah masihan nami Ina, Toto, Budi, sareng Asep. Punten pinu ayanya. Ya ilmiah paling ya. Naon margina urang Sunda ulah dinamian Ina sareng Toto, apan bara kloset. Cok, ridho teh anak urang di Kiahan Batur. Dinten kamari kaping 18 November teh hari toilet sedunia. Dinten kamari tah duta toilet di negara orang teh Ina sareng Toto. Teu rame bu, da sesah atuh. Urang mieling 27 Februari Bahasa Indung Internasional gobiar kegiatan teh ayo lomba ngarang, lomba pupuhnya, lomba borangan. Cobi ayeuna urang pangeling-eling hari toilet bari naon kegiatan. Monyok. Mangga urang palempong-lempong pipis teu mungkin. Patebih-tebih pipis teu mungkin. Bade kumaha urang ngaresmikeun toilet enggal. Mangga diaturanan Pak Kadis kanggo mitemeyang cingogo. Nu wae kamari teu rame tah hari toilet nasional teh. Nu katilu ulah dinamian nami Budi. Mari budi mah tara mayar hutang, aya paribasa hutang nyawa dibayar nyawa, hutang budi dibawa mati. Urang Sunda ulah dinamian nami Asep. Mari Asep mah sok nyababkeun kahuruan. Tidak mungkin ada Asep kalau tidak ada api. Asep ibu. Urang Sunda gaduh kebiasaan masih nami teh dumasar kejadian alam, siga urang Indian. Manowi budak Indian mah ya naminya budak teh kuda meringkik, kuda ngahiem, jembatan rungkad, pohon tumbuh, kejadian alam. Sok urang waktu aki balangan terang ini balangan terang mendakan orok bade masih nami kunaon demian ciung wanara margi ningali ciung sareng wanara gitulah gitu. Tapi kata saya urang Indian tos 10 tahun can dipasihan nami wae tah. Ngadoni ka sepuhna, Pak kunaon abdi teh can dipasihan ngaran wae. Tos 10 tahun isin. Ai sarua para teh, manya sia ku aing bari ngaran kondom bocor, kejadian alam gitu kan. Palin abdi teh bingah pisan ya. Dihiras masihan materi borangan, dikayan nu saking asrina. Ieu teh palin bonsai kami teh mah. Mung kumargi diceboran dengan gitu. Sawak teraskan bonsai kawin sama gitu kan. Judul anu dipasikeun ka simkuring patalina karakter orang Sunda sareng humor. Gitulah gitu kan. Ai borangan alhamdulillah ayeuna nuju aya pasanggiri borangan antar santri sa Jawa Barat nu ngayakeun NU. Kapungkur Balai Bahasa Daerah
bade ngayakeun loba borangan, simkuring naros ka kepala balai, Pak naon margina, Dinas Pendidikan Jawa Barat bade ngayakeun borangan, harita Pak Husein mangga balin, teu ka jaman heula balin, mohon muka, mangga. Jadi simkuring naros ka Pak Husein, Pak Husein naon margina, bade diayakeun loba borangan antar guru gitu kan, se-Jawa Barat. Saur Pak Husein ngawalor, Kang, apa numutkeun panalungtikan, guru nu dipikaresep teh, guru nu resep ngabodor. Cek simkuring sanes. Guru nu dipikaresep ku siswa mah nu tara asup. Sok. Surak budak teh lamun aya guru nu teu lebet teh. Naon patalina? Humor borangan sareng karakter urang Sunda nyaraket pisan. Entong boro sareng urang Sunda, humor mah patali sareng agama. Numawi aya paribasa dina basa Arab, sanes hadis pun ieu paribasa babasan kacapangan. Ciri-ciri jalma ka surga di dunya tos katinggal. Kahiji wajhun malihun, wajahna marahmai. Kadua lisanun pasihun, omonganna pasehat. Katilu jadun sahiyun, parana rubak sering barang bere. Kaopat kolbun takiun hatenu takwa. Kunaon wajah marahmai dipayunkeun, margi Kangjeng Nabi ke humoris. Mung teu acan sahabat menakan Kangjeng Nabi gumujeng beberapa katakan deui katingali carehanna teu acan. Uji mangsa Kangjeng Nabi nuju macang kerama, Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali, nu sanesna kitu, naruang korma. Ai Sayyidina Ali siki korma teh disedengkeun ka Kanjeng Nabi. Akhirnya korma seet teu aya siki korma di Sayyidina Ali mah. Ai saur anjeunna geuning cenah pangulaan meni seueur seep kormana. Talung kami seueur. Tibatan Ali di dahat jeung sikina humor eta teh. Tapi teu kedah babaraha katakan. Margi humor mah aya pesekeun anu urang geurna teh engke. Sasali deui gitu kan. Kedua sasi deui pesekeun gitu kan. Naon patalina sareng karakter urang Sunda? Kan aya opat. Karakter urang Sunda anu nyongcodang aya opat. Kahiji, urang Sunda gaduh mentalitas sawios. Aya pribumi nuju tuang. Jawa urang Sunda ditawisan, tuang wios cekap padahal betul kukurubukan. Biasanya lamun aya pasamuan urang Sunda kursi pangpayuna sok kosong. Biasana gitu kan, beda sami gitu kan. Ibu kapayun, Bapak, wios cekap di teh urang Sunda. Nu kadua urang Sunda gaduh karakter segala untung. Aya motor tabrakan, motor ringkes, risek, untung helmna beleger keneh. Nu katilu urang Sunda asosiatif karena hal-hal nu cawokah. Punten cawokah sanes jorang. Ai jorang mah nyaritakeun nerangan urang, ai cawokah mah sangkan suasana kaayaan ger. Asosiatif. Di Majalengka katos kajantenan aya panganten anyar dina moleman munggaran panganten istrina pingsan kapiuhan. Sabada di Paluruh horeng nu nyebabkeun pingsan teh lantaran panganten pamaget gaduh kebiasaan nganggo kolor tina tilas karung tarigu. Barang dibuka aya seratan berat bersih 30 kg. Leungeurna kapiuhan. Asosiatif. Di Majalaya benten deui dina malaman munggaran panganten pamaget teu pingsana teh. Tarang teh akang sababna sabab panganten istri gaduh kebiasaan nganggo rancikan lebet tilas panu kolam renang. Barang dibuka aya seratan kedalaman 1,5 meter. Lantaran kapiuhan. Nu ieu teh akang rupanya pagi orang hoyong dipicinta ku geureuhan sewang-sewangan sok malam Jumaah nganggo kolor tilas panuk semen 3 roda. Barang dibuka aya seratan kokoh dan terpercaya. Insya Allah
Eta cawokah, sanes jorang. Ibu ka pancing birahi teu, ka terus bieu henteu. Ya masih geger-geran unggul gitu kan. Ai cawokah mah gitu kan. Anu kaopat mah sae sifat urang Sunda teh. Teu nanaon, kunanaon, nanaon, kunanaon eta filosofi si kabayan sareng sangkuriang. Seseorang ulah bersihnya dia teh sepuh kabayan gitu, si kabayan. Sepuh eta teh, berarti hormat. Kabayan sareng sangkuriang, kabayan akalna sangkuriang etos kerjana. So kabayan pan seueur akal, punten sanes bodoh kabayan teh. Males. Jantan naon seueur akal sangkuriang mah etos gawena. Sawengi atuh bayangkeun, ngademot talaga sareng parahu. Moal moal tiasaeun urang mah. Coba ayeuna. Teu acan pembebasan tanah, teu acan IMB. Nah, urang mah bakal salah gitu kan. Teu eta karakter urang Sunda. Anu patali sareng humor. Tah, simkuring nyangkem kieu. Bray geura Kang teorina Kang hiji Kang. Janten asal usul humor teh kumargi tuh alatan aya jalma rahayat anu katideresa yang tertindas. Janten humor muncul teh lantaran aya jalma anu katideresa anu tertindas. Bade saurang, bade 10 urang sabubuhan. Tah anu mawi kumargi tertindas teh ya, katideresa teh ya muncul. Jantan sinir, terus Kang, jantan silip, siloka, sasmita, anu gelarna teh jantan kritik. Jantan kritik. Ibu kantos tuh nyanggam ka sepuh siswa kieu. Ibu, Bapak putra teh bodoh. Kantos teh kitu. Moal ada urang mah urang Sunda. Urang Sunda mah tara poksang cepak pahang, pasti diugeun ku sinir, ku silib, ku siloka, ku sasmita. Kirang kumaha urang guyurna ayeuna kasusiana di saras pangeran. Apa muncul humor? Nya paranormal gagal gitu kan. Ah rupi-rupi lah humor-humor gitu. Tajatan berarti Kang tuh humor teh tiasa sinir, silib, siloka, sasmita, kritik ku saja geugeuna ku tokoh-tokoh folklor, Kabayan, Pan Palang Tamak di Bali, Abu Nawas, Nasruddin Hoja, ari tokoh-tokoh humor muncul, deui teu muncul. Kamari kan urang rada ramenya perkawis Mukidi, tapi Mukidi teu laju udah masyarakat teu nampi teu lanjut terus Kang. Tah kalau gua humor, untuk hiji kanggo hiburan, nu kadua ngarakeutkeun duduluran, nu katilu kritik, nu kaopat marketing, nu kalima terapi sehat, nu kagenep panjinglar bahlak. Engke tiasa ieu dibagikeun nya ka ibu bapak ke nyungkeun ti panitia janten teu kedah nyatet. Terus Kang, humor dina kesehatan. Apa seri teh olah napas, aya olah napas, gerak urat, olah emosi, janten gembira sehat. Nya, terus di Kang. Tuh, humor teh mun urang ngadagukeun humor, antara peninggal humor 27% ningkat tah. 87% hormon pikeun kabedalan awak teh ningkat. Kamu ngurangkeun depresi 27%, imun naik dah. Corona teh kedah ku vaksin atau sesirian we urang teh. Nya. Terus Kang. Ieu masih pati kesehatan, ngurangan rasa nyeri, ningkatkeun kamu uteuk, urang saraf kendor, hate tingtrim, saha kurang. Kunaon ayeuna 80% televisi humor sadayana kan. Coba tinggali televisi kan seueur mah carios humor. Iwali kataan cinta maksudnya. Terus humor tiasa ningkatkeun imajinasi, tiasa ningkatkeun kerasagian, hasilna mucekil, produktivitas, tangtos. Terus tadi kita gendeng pamungkas tos urang Bogor, anu tos ngantunkeun dia tukang teluh.
tukang santet gitu kan. Akhirnya kantos nyantet, saya paling susah menyantet orang yang sedang tertawa. Bami ibu alim dihipnotis, tapi kalau mau ke permen, beberapa kalau mau permen, itu urat saraf teh gerak, ratusan urat saraf teh, sesah dihipnotis teh. Jadi hipnosis teh, hiji ilmu gabungan psikologi sareng fisika, kanggo ngawasa otak kenca urang. Kala sekedap, abdi kantos kenal teh ka ibu, coba ibu ngadeg. Seorang psikolog, tiasa apa karakter jalmi, sabada ngobrol 30 menit, eta borate di dalam kacitekan, tanya karakter teh. Sim kuring tiasa nebak karakter sanjenengan teh Bu? Siti Nurhasana. Etangan 5 detik bakal terang karakterna. Coba ibu panangan kepulkeun. Nu katuh Bu, nu katuh. Kaluhurkeun ka dieu, kaluhurkeun. Cepeng kedua panangan, kahanapkeun kieu. Karakterna penurut. Tegedah keprok, abis Raja Pati. Raja Pati, tegedah keproknya. Jangan sesalah. Terus Kang. Segala mah rawas calik di dinya. Tah bari kieu lah. Ieu rupi-rupi humornya, rupi-rupi humor. Humor kasar, ulah lah humor kasar mah. Abdi gaduh bodor nu sok ngiring borangan dina televisi namina Mang Adang torek. Eta gara-gara nuju main calung, silitung jeung batur teh gomplong ngahiu, torek di kaina. Nu kasar mah siri bura gitu kan, siri surungkeun. Sreptik kreatif tangtos, kreatif pak gitu kan. Intelek kantenan, orang ada mau humor kedah intelek kedah kreatif. Komo ke dia loba pasang giri borangan namanya. Parodi terang parodi, marodikeun, ngibaratkeun kayaan negara, naon dibaratkeun ke urang, diparodikeun, kapungkur aya padiangannya di grup urang teh. Improvisasi kedah improv, jadi urang teu kedah ngapalkeun materi humor, urang kedah ngadamel humor anu aya sebelum urang, tiasa kadamel humor tangkal, humor gentongnya, tiasa naon deh, improvisasi. Terus tragedi mah hiji kejadian tragedi, batur sangsara, tapi nah urang bae kubujang. Aya aki-aki, ragrag, labuh, beungeutna kena tai muning, lamokot, nah urang bae kudu seuri. Tragedi ya teh. Terus kesalahan batur nu salah tapi urang jatan segumujang jatan seuri. Sibeuring menakan ya, berai Kang. Itu kesalahan batur. Fried chicken. Anu gaduh toko teu niat ngabodor eta teh. Teu niat ngabodor anu gaduh toko teh. Anjeunna teu terangeun kumaha cara nyeratna. Kaunggal kitu, urang gumujang, mari urang apal yen nyeratna sanes fried chicken kitu. Ya humor. Humor dumasar kesalahan batur. Terus Kang. WC umum, hajat ageng 1000, hajat alit 500, tertanda hanapna Kang. Panitia hajat gitu kan. Nah, urang make kada gumujang nya. Terus ieu Jatinangor ya cekat Unpadnya ieu sedia ubi bakar buka 24 jam kecuali tunuh. Ya sare we atuh tunuh atuh. Teu kada masakeun dagang hui nya, hui cilmu. Terus waktu Kongres Bahasa Sunda 5 tahun kapongker di Kuningan, sim kuning monok di Hotel Amarilis, cobi nomor 5 tingali. Itu rupi-rupi teknik mijat meseu Sundanes koin terapi 100.000 dikerok eta teh.
Nah makanya bahasa Inggris kan dikerauk teh tuh. Naros kan kapan kan naon sih guys soalnya koin terapi teh dikerauk cenah. Terus es jeruk, milkshake, es kelapa muda. Ya. Terus Kang. Kabayang teh bahasa umumna bari lesehan. Itu kusim kuring kapenak di SPBU digentong. Naon teh singkatan SPBU teh? Anu terang teh singkatan SPBU. Jantan eta teh singkatan produk Pertamina nya solar, premium, bensin gitu. Una naon uyug Gustia. Dina bahasa Sunda mah seuri. Eta humor eta kantos di TV One. Dina acara Jakabaret, bodo-bodo Sunda ngabolodor. Apa arti SPBU? S-nya solar, P-nya premium, bisa. U-nya apa? Untuk diminum kamu ngeplos. Jadi itu sadaya humor Sunda teh diterjemahkan. Terus Kang, rupa-rupa kagorengan, pisang molen, tahu pedas, tahu sumedang. Gitu. Kusim kuring kapenak di Jalan Arjuna teh. Rupa-rupa kagorengan. Das tah ieu. Abah Tarsan melayani ngahakan sepatu. Ngahakan mah tuh dah. Ngahakan sepatu mah nuang sepatu gitu kan. Kalau Kang, kami siap DP dulu. Wah, Abah Tarsan mah kan kedah gitu, DP heula ieu mah. Jantan istilah ulah pupulur memeh mantun teh ulah ieu mah. Margi patukang tongkong sareng paribasa DP. Simkuring bumi di ulam sudong gitu kan DP heula. Da kadang-kadang aya panitia anu ngabatalkeun anu naon gitu kan. Akhirnya aya paribasa DP handap transfer. Terus rias pengantin sanggul Paisal. Naon teh teh? Pamilu teh. Spesial Paisal teh. Krim bed, cuci blau. Kan sadap Kang. Batur salahna nah urang nugu beujeng teh. Margi urang satingkat langkung ngartos jembatan maranehna. Dayu humor mah sakantanan kanggo ningkatkeun, kanggo mesek, kanggo nangtoskeun kacerdasan urang. Nu teu cerdas mah moal tiasa. Terus ini orang bahas pada borangan nya. Terus Kang. Tah orang bahas ya istilah dina borangan gitu nya. Sangkeun bakal ngawakilan Purwakarta di SD. Wah, pupung atuh disidin tuh. Pupung istrina kemudian SMP da jantan dina pidangan borangan teh geus sakedap dina TV nasional aya sebat stand up komedinya aya stand up komedi teh gaduh anggapan kapangaruhan tina kebiasaan di Amerika. Kemudian aya politik hitam putih, kulit hitam teh kulit hitam tertindas tah kajian rasa orang kulit hitam teh. Ajeuna marudah gelar kritik stand up komedi. Ayeuna mah borangan teu kapangaruhan ku Amerika sanaos simkuring anu marajian borangan tapi sanes ciptaan simkuring bargi tahun 60-an ge tos saya jamar media pelawak tunggal gitu kan ya. Humor, dongeng, anekdot, bodor eta-eta keneh. Tapi dongeng sareng anekdot benten. Ai dongeng marekaan, ari anekdot mah kajantenan. Kajantenan nyata aya tokohna. Aya jalan caritana dina anekdot mah gitu kan. Tiasa jabakeun bodor. Jantan humor, dongeng, anekdot, bodor. Teu diterangkeun papanjangan nya, urang artos lah. Garing. Humor garing teh humor teu rame. Humor teu rame.
ladu siga tuangan we humor ladu teh humor anu parantos biasalah gitu di naon dibodorkeun ku ti payun sapertos dongeng Kang Ibing gitu kan anu duaan patepang di nu poek teh kemana ceng ieu din naon da urang lain aceng urang lain udin dongeng ladu moal punten poe teh margi sadaya tos terang tapi dongeng Kang Ibing dongeng ladu gitu kan cawokah tos diterangkeun tadinya jorang sawangsulna Peryogi seburing orang jorang setegedahnya. Peryogi nyontohan, kulan? Oh contohkeun. Aya suami istrinya, di bahasa Sunda mah ewe salaki. Bahasa Sunda suami istri ewe salaki, tapi seburing cacan kantos di seurang kieu lah nyebut ewe salaki. Kurang suami istri we nya. Aya suami istri sabaran nikah terus paheut moal gaduh putra geuring KB anggo kono biasa we 1 tahun 2 tahun hiji mangsa malam Jumaah saya konom teh asa kumaha apa coba geus kieu aya ningal aya pita kaset tilas didudut tah pan panjang dibulenkeun nganggo lem lah gitu kan dianggo sukses aya anjingna si ibuna di zaman anu noloh aya dibuka teh dibenyeng perjalanan ini terasa sangat menyedihkan EB3AD ibu teh tilas kaset EB3AD ta eta jorang mah nya jadi urang ngibaratkeun kana larangan kana vulgar gitu kan sanaos aya anu jorang tapi lantip contohna aya nu mabok lebet ka supermarket mese rokok langsung diseungeut satpam Kang punten Kang ulah diseungeut naon maneh lamun teu meunang diudud ulah dagang rokok atuh ka dieu Kang sakedap yuk cenah dikaleng keluar tuh Kang tingali itu aya apotek sapali toko teh aya nu besar ekonom kan eta di aku di dinya di bumi we lah gitu eta lantip duka di Purwakarta aya teh penyuluh KB penyuluh pertanian Pak penyuluh KB protes ka Pak Camat abdi bade lire janten penyuluh KB teh nah cenah Pak penyuluh sirik ku penyuluh pertanian abdi mah nah cenah make sirik maka Pak Camat galih penyuluh pertanian mah sukses mulak kentang, sukses mulak terong, sukses mulak tomat. Aku payan ka penyuluh teh. Penyuluh ka dieu cobian teh tomat, terong, kentang. Abdi di lemur ieu terus teh nu ngalahirkeun. Sugan aya ibu-ibu, penyuluh, ieu cobian terasa orok. Jorang teh. Jorang. Eta mah contoh dah, poin cerita-ceritakeun moal jelas. Kalger tah apa bubung sing emut nya. Engke dina pidangan borangan, da kieu borangan teh sapertos ajaran agama urang lah gitu kan. Jadi urang tangtos sadaya bakal digotong na pasaran, dikubur, nu jajab urang maruli, nu tiasa ngawal patarosan malaikat munkar nakir iwal amal ibadah urang. Engke Pak Pupung dijajab ku Pak Purwanto, ku Pak Agusnya ka Bandung bade geuring pasagiri borangan. Pak Pupung tos aya di panggung mah, Pak Agus mah ngawartosan. Nu tiasa nyusakeun teh nu ngagerkeun suasana teh materi urang. We kedah kiat materina. Di antawisna kalger, kalimah ngawitan. Kalimah ngawitan. Kayak orang bahas kapalitnya kumaha teknik ngadamel kalimah ngawitan contoh tadilah nu bukan dikedah ka Makassar dina hitungan sekian detik kedah gumujeng lamun 1 menit teh nu seuri 2 menit teh nu seuri ripuh bae teh poek di panggung teh kita katingali 5 menit Bu borangan mah tapi 5 menit teh aya paling 30 40 dongeng mah teh jadi kalimat gernya ngayun
Jadi saja ger teh ke orang diayun gitu kan. Misalnya kayak simburing bulan Maret jadi pengurus Persibnya, enak keheul ke Persib teh. Kamari kacang Garuda bari masihan sponsor 30 miliar ditolak ku Persib teh. Mari syarat di kacang Garuda berat. Lapang Siliwangi kedah dipelakan suuk. Bari di mana tuh? Bari di mana meng bangga Persib itu? Nya diayun tah. Kamari abdi ka Persib teh ngayun. Ger nama dipelakan suuk. Nya ger nama tadi ngonang. Diayun gitu kan. Diayun. Ngayun undur ger. Undur mah saruangan ger gitu kan. Moyok kekeak ulah. Punten Pak Bubung kayaknya urang materi ulah moyok, ulah ngekeak batur, ulah ngarosting. Aya Kiki Saputri kan tukang ngarosting teh, tapi kedah bada miheul lah sareng badi roasting teh. Da kadang-kadang kasinggung nu di roasting teh gitu. Ulah moyok, ulah ngekeak. Di Bandung aya komik namanya Boris Bokir, urang Batak. Kantos diulam ku komunitas urang Batak. Coba abdi naros. Upami urang Batak saurang naon pada melanana. Namalban. Upami urang Batak duaan naon pada melanana. Nyupiran angkot. Saurang supir, saurang kenaik. Pemitiluan urang Batak naon pada melanana. Sanes. Tukang tamalban. Nuduan deui ngawurkeun paku. Ternyata lamun ku urang didongengkeunana bakal nyamak urang Batak teh. Tapi kumari nu ngadongengna urang Batak Boris Bokir solusyurian we gitu teh. Jadi urang kedah ninggal-ninggal poe bade ngarosting bade ngekeak teh. Mending ulah lah. Bisa lambeteun. Nyeng ceman tah kadenya engke teh. Isarola dina pasageri mah moal nyeng ceman, tapi pemi urang pentas di naon di umum kadang-kadang sok celtuk yang ceman ulah dilayanan kayak orang bakal hilap karena materi gitu kan. Minuan teh aya humor anu dua kali gitu kan di dia ger pada di ger deui nya tiasa 3 kali malih ger gitu kan. Minuan pemulu karakter simburing teh tiasa pamulu niru sule niru ohang teh tiasa ada simburing mah geus bodor. Da bodor Sunda mah teh nu kaset. Mau cahaya Pak. Biasa-biasa kan bodor Sunda. Rigig. Gerak, gestur rigig teh nya. Pasemon, raut muka, mimik, kui mimik. Titiron teh niru-niru tokoh tapi anu populer. Cabi tebak gini-gini saya nyarios ieu. Saya ucapkan kepada Bapak Agus selamat daripada ulang tahun. Kita doakan Pak Agus semakin sehat, semakin bahagia dan semakin jaya. Kita kan satu harus gitu. Ibu udah tutesan nebak dah, sebudik teh siganya. Ini atau Pak Harto katanya. Komunitas siga, ibu jarempe gitu. Tangke kabar bubuk teh diolah. Mari Pak Harto kan daripada semakin. Kita doakan semoga Bapak Agus daripada Kepala SMP 4 Darangdan semakin sehat, semakin. Tapi Oma Irama, ya. Punten simkuring orang Tasik, simkuring percantan kada hiji ramalan. Anu diramalkeun ku urang Jawa nyaeta Joyoboyo. Jajan aya filsuf urang Jawa namanya Joyoboyo ngaramal hiji bangsa kaya negara goro-goro bakal datang satria piningit nu nyelametkeun nagara. Saha namina anu terang teh no to no go ro nona saha Soekarno to Soeharto no to no putrana Soekarno Megawati no to no go teh geus sareng o
Gena Gus Dur, na Yudhoyono, Notono, Goro, pasti Rhoma Irama. Sebenarnya orang Tasik kadukung. Kami Rhoma Irama jadi presiden. Malah paling siap Rhoma Irama mah. Segi finansial modal aja gaduh Bank Rhoma Irama, BRI. Nu aja televisi gaduh TPRI. Radio aya RRI. Pendukung Rhoma Irama ngagabung dina Korpri. Pendukung Rhoma Irama. Mau nusumpingna sanes Satria Piningit, Satria bergitar. Aya hiji deui Bu. Kedama nomor 18 teh, plesetan. Mangga plesetan ke Pak Bubu ngademel plesetan gitu kan. Tanu ka 18 Eudeur Pamungkas. Urang nutup materi teh bom deui ku humor Eudeur Pamungkas. Biasana komisi buring diulam sok Eudeur Pamungkas teh tadi hilap simkuring teu ngawanokeun ngaran rangkep simkuring Taufik di payuna aya we hiji di pokona aya we opat we Taufik we dipanjangkeun panjang wabillahi taufik wa hidayah wassalamu ta eta Eudeur Pamungkas teh upami dina ngarang carpon mah kai momen teh mun urang ada mau caritanya ngalakonkeun si Caroge teh ngadu mabok ulah ujug-ujug sumping ka bumi sadar ulah eta mawur carios teh kedana mabok sumping ka bumi ningali isina nuju tahajud atawa nuju ngaos sadar tah tahajud sareng ngaos teh pameukeut carita pasian Eudeur Pamungkas teh seueur lah ke Pak Bubu sanes miladiannya kumaha kanggo ngagongkeun teh jadi urang humor gong gitu kan. Terus ieu bentana anekdot sareng humornya. Jadi pemi anekdot mah eusina ieu carita kejadian nyata, humor rekaan. Eusina masalah anu patari jeung tokoh. Humor Padi Mulyadi, humor Gus Dur. Tujuan ngandung kritik, nyindiran, humor masih hiburan, tak ya kritik. Amanat, aya amanat, pesan nyamuni, humor mah teu kedah aya amanat, adegan, miboga struktur carita bebas gitu, dia tawisnya lah gitu kan. Terus, aya anekdot Pak Harto, waktu ajeuna ngusup di laut, pun orang geung wae nya, laut teh. Terang teu kunaon pangna ageung, di handap aya marinir. Dikait-kaitkan si lauk teh kenyan-kenyan kenging gitu kan. Tah babobong ieu struktur borangan teh bubuka kalimah ger pernyataan pananya jajan urang ku pernyataan tiasa kalimah ger teh tiasa ku pananya si muring naon ka ibu mea bapak kunaon pamaget kaing poligami ari istri teu kaing poliandri. Itu salah ngerti. Kok Bu? Bisa orang teh langsung ada gitu kan. Akhirnya si kuring badai naros, naon bentenna? Kok pertanyaan ya? Kalimat ger ngabitannya kalgerna. Badai naros, naon margina ari pamaget kaing poligami, ari isi teu kaing poliandri. Pasti moal teh sangawaler lah. Kieu Bu, mun diibaratkeun bobogaan pameget teh kunci. Gagaduhan ibu teh gemok. Kunci nu tiasa muka 10 gemok dicepata kunci serbaguna. Tapi gemok nu tiasa dibuka ku 10 kunci dol. Jadi kali mager tadi ayun ker gitu nya. Biasa aku pernyataan. Orang ada mah pernyataan kejadian saur saha atasan langkung mulia tiutan bawahan. Aya nu sapamarikan sareng sim kuring, ari atasan sareng bawahan langkung awis mana? Tinggali ka pasar baru, langkung awis bawahan. Ya. Saur saha, ya pernyataan, saur saha sadaya nu aya di bumi bisa diukur ku duit. Ngukur lawan ke meteran. Itu tiasa ku artos gitu kan.
materi ngayun ender pamungkas iya teh seturut teh balai Kang balai tar teras tar woi kitu Pak Bubung A B teh humorna C ender pamungkas jantan A teh bubuka B humorna C ender pamungkas coba misalnya orang bahas kalau sing ngarokok ujung-ujung dulu sim kuring teh salah saya manfaat ngarokok teh kanggo ngahaneutan paru-paru margi pemi urang paru-paru teh dihaneutan urang bakal kena ku paru-paru basah saur saha ngarokok jabatkeun pondok umur tingali Paharto 82 tahun Yuswana mau cetung sok ngarokok 120 tahun tapi ya artis terang ngarokok tapi sok futsal mautna 40 tahun terang hadisna Haji Mas Said rektor UPI kamu jo tenis jantan ngarokok teh tengah bahayakeun olahraga nu bahayakeun mah aya 10 orang turis 10 orang turis ke Bali anu 5 orang sok ngarokok anu 5 orang tara lebet ke hotel anu 5 orang hoyong ngarokok lungsur ke handap muntas ka jalan paling itu beledug teh di bom hotelna nu ngarokok nu salamet mah di ditu tuh nu tara ngarokok maot jantan rokok teh menyelamatkanmu sareng urang kada yakin lamun urang ngarokok teh urang mau ditalek malaikat munkar nakir margi hirup keneh lamun urang tos maot mah ditaleknya mung resikona anu ngarokok teu kenging imaman salat mari sujud sesahnya ieu babuknya teras teh Kang tah ieu lah kan bakal diajen borangan teh kaji basa tangtosnya ngagunakeun bahasa Sunda anu merenah bau dina milih kecap bau udah usuk basana eusina kala Kang lucu dengan ungsara jeung pornografi pidangan seru jeung waktu ditangtukeun 5 menit waktosna nya menang sorangan lain umur karya batur tadi pidangan artikulasi riki sareng pasemon gitu coba sebeuring ayeuna naruh ka ibu bapak Tarang IPM, Indeks Pembangunan Masyarakat, kunaon sih ditangtoskeunna? Kamajuan hiji bangsa teh kunaon ditangtoskeunna? Padahal teori mah tilu, pendidikan, kesehatan, kesempatan kerja, sanes, ku jurig. Jurig teh bakal ngagambarkeun majengna raharjana hiji masyarakat. Coba ibu ningali di Eropa, Dracula, nganggo jas, digolep, hirup di kasil-kasil, saja tera orang Eropa mah. Di Cina, tinggal di pampir, acuk narapi, tinggal di kuil-kuil cicing. Tapi kan saja tera cobi di urang, jurigna, tuyul tu di baju, susur ngesot, kunaon ngesot, itu bukan duit kan bayar ojek gitu. Genderowo kuntilanak haripuh tah satungtung jurig-jurig Sunda bajuna cacan merenah orang bakal tebih tina sejahtera teh gitu terus Kang terus kieu da si buring mah unggal di tanah rebonya siaran di klinik bahasa tos 15 tahun jantan kasah humor teh gitu kan magi dianggo siaran gitu kan terus kadang-kadang komisi buring badai nyobian materi teh di mana ya open mic teh kalau ngetes materi di Jakarta di Tasik di mana ya menuju di Solo ya dan di Jogja di Dagadu terus Kang taya aing mah tos terkenal barudak teh ieu nuju eta di Bumi Ageng di Padepokan Simkuring gerak Kang terus tuh Tommy Malewa aya Budi Kusuma terus
Tuh Ge Pamungkas, Mik Denny, Isman, Reno Pinaldi, Rodika Jamil, Boris Bokir, itu sekarang kenal baru dak teh. Terus, itu Boris Bokir, 30 juta pemain urang badi kula manjeuna. Kita sim kuring tadi lebet sarung. Nu coba balonan bisa bayar teu ka film. Terus Kang. Tah, hiji mangsa sim kuring ditelepon ku Kang Dedi. Kang cenah urang iyalah acara borangan. Tapi kayak Golkar, saya cenah Kang. Di tema teh kada nyarekan Golkar. Aya peserta tah. Pada di kunaon, pada di kawon, jantan gubernur. Margi lepat dina kalender. Pada di kalah fotona nuju Manggul Beas, kedahna nuju kabagikeun. Gumajang pada di teh gitu. Kayak Golkar teh. Salah satu juarana terus Kang. Tuh kahiji bicara Jun, kedua Ihung, ketilu bicara itu Kiki Saputri tah juara harapan. Terus bray. Tah itu kapan Kiki Saputri teh. Ayeuna motos dilapor Pak teh nya. Ya kapan dina ya Pak Dedi tah dina naon lomba borangan kayak Golkar gitu. Terus Kang. Tah isim kuring katos gaduh grup Huri Bandung dia bisa Sule pemain Huri Bandung teh gitu. Ayeuna mah tos Sule tos populer pisan gitu kan. Terus iya waktu si kuring borangan di kampus IPB terus iya mah diulam ku iya bos-bos PLN terus iya mah di sekolah terus seringnya terus iya mah nonton PAUD di Taman Bunga terus kan iya mah tentara nonton teh terus ayo diulam ku Paluhut Binsar Panjaitan dina kagiatan Citarum Harum tuh terang tuh ibu ya kira sok turunan sim kuringnya panangan kieukeun sadayana sok kieukeun balikeun nu katuhu tempelkeun ka dieu krep ibu leres tuh gitu sok tos sok balikeun hiji dua tilu tuh gitu Bray jadi Kang, bray jadi eta Paluhut nipu cenah kitu. Dia memang nipu. Saya nipu enggak bohong ya, itu trik lah gitu kan. Jadi kieu Bu. Tos sekali deui. Balikeun pandangan. Tempelkeun ka luhur, tep. Si beuring mah tiasa. Kieu tuh, Ibu atuh eta mohon kitu tah ka dieu nu kabita kieu balikeun ka dieu. Tuh, bray gitu kan. Alhamdulillah jantan langanan dah sering Paluhut kula musim kuring bray Kang ieu diulam ku Bupati Lebak Bupati Rangkas Bitung waktu borangan payudeuan 1200 urang Baduy nu bade seba ka Serang terus ieu menuju promosi Gria Jogja kapungkur mah waktu awal-awal aya Gria nya balanya 100.000 teh kenging rokok, kue, mantega, sasi kanten, aya mah aya CCTV. Itu tiasa keng. Terus tanya ku jarum coklat. Sebenarnya sering kan di Darangdan, di mana gitu kan. Jajan corona mah gitu kan, ku jarum teh gitu kan, dagang rokok gitu. Terus masih jarum. Terus nu nganggo ibu-ibu teh nu belang-belang itunya ada mung saurang ibu eta direktur peningkatan mutu RSHS Karorompok sumping anjeunna Dr. Asri namina Kang RSHS bade ngayakeun lomba borangan sareng pidato ku basa Sunda bingah sim kuring teh berengkang tah oh ieu pidato nanya Pabubung kata kedah kikieuan biasa we borangan mah dasar bade main calung si kuring ningali di Sukabumi di mana gitu kan asa ribet ibu-ibu ngolah biasa we da elegan kreatif teh nya ieu langkung lucu tibatan borangan pidatona teh mori sadaya diterjemahkeun ke bahasa Sunda abdi Dr. Rudi ti poli kulit sareng tahun gitu kan kulit sareng kelamin diterjemahkeun kulit sareng tahun nepangkeun abdi Dr. Wahyu
Ti poli waos sareng ngarak-rak baham cenah. Ti poli gigi dan bedah mulut. Tekadah diterjemahkeun. Menteri perairan mah perairan we, tekadah menteri kacaian. Terus si Boring sering diulang ku Kemendikbud janten narasumber dina kegiatan teater tutur. Margi borangan teh kaluhurna ka teater tutur, aya dongeng, aya pantomim, itu seniman didong di Acehnya. PM Toh itu aya tokoh pantomim Septian. Itu mah tuh eta nu tengah mah urang Pagerageung, terakhir di Jogja sareng Surabaya. Bray. Ada busa kitu teorina mah. Saha ieu nu bade naraos? Antar bili tarosan. Ya, panitia masih ada waktu sajam saparapat ke simkuring. Mangga sok Kang Yoga bade naros. Aku kapain, Bu? Mangga sok. Maka Bapak mangga kapain, Pak? Kayak naros. Anu naros di pasien hadiah brosur umroh. Ayo brosur umroh sana, Bu. Bu bade, Bapak bade mana? Tongsian bubul. Itu dipengkar. Maka Ibu. Maka kapain, Bu? Ibu, tos dipayung lagi ke sakit parijilan dah. Sok kapain da enak. Oh, ibu lah sok mangga ieu. Mangga sok ke dipengkar sok, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Wasasim Kuring, Bu Imas di Sukatama. Kami punten Bapak bade naros kumaha kiatna upami urang salurasna mah resep kana bodor teh nya gitu. Tapi kadang potensi atanapi bakat urang teh teu aya di dinya kitu nya resep ari kana bodorna mangupingkeun ningal resep. Namun teu biasa kanggo misalna di sekolah teh hayu cenah diajarkeun borangan hoyong ngiringan mah tapi teu biasa manawi aya kiat-kiatna kedah kumaha urang teh diajar borangan teh atanapi kumaha supaya cariosan urang teh lucu teu garing teh tadi sapertos itu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu sakantenan. Supados umrohna sasarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nepangkeun nami Abi Andin, Saha, Bu? nami Abi Atikah, Mohon. kawin di SDN 2 Cibodas, Bungur Sari. Abi kalebet kamari ngiringan borangan Pak, tapi teu lulus. Teu acan nasib, Bu. Teu acan nasib. Mohon. Pami urang latihan mah 20 tahun lulus. Nini manten panginten Pak. Bade naroskeun. Tulak deui. Kriteria punten Pak Abi mah teu tiasa nyarios bahasa Sunda anu sae nya panginten manawi Abi kamari teu kalebet oge jigana Abi teh teu terang undak usuk bahasa Sunda anu sae. Anu ditaroskeun ku simkuring kumaha bahasa Sundananya manawi wios teu panganggo bahasa Indonesia sakedik. Wios da ngartos adi. Kriteria borangan teh apakah kedah nganggo undak usuk bahasa wae atanapi nu penting lucu gitu Pak. Abi kamari teh rarosan Abi mah lucu, tapi Abi teh ngeling gitu. Eta nu ditaros ku Abi. Hatur nuhun. Tapi Ibu naon materina nu dijagokeun Ibu materi kamari dongengna? Abi teh jantan Andin. Mohon. Mohon. Terus Nah itu tuh kenging. angin. Andin. Kan Andin Oh. nuju pamilya ayeuna teh. Mohon, Pak. terus Gitu. mohon. Tah kitu. Tapi Abi teh teu nya kitu teh kenging. Maka urang walernya Hatur nuhun. kunaon simkuring tadi mintonkeun foto nuju siaran, namarge simkuring mah kan kasah.
Unggah saminggon sekali siaran, sering manggung di mana-mana, jantan jabi nyerat di Mangle, nyerat ngadu bako, jantan keasah gitu kan. Upami percanten ibunya mudah-mudahan teh simkuring ngawitan sok ngabodor teh waktu sepatang Rusvita sumping tahun 2002 ke kantor simkuring Kang. Dina rapat redaksi pikiran rakyat Mang Ohe bade di lalakonan lah, bade ngagotek mau lalakon gitu kan. Tina sakitu seueurna seniman budayawan Sunda nu kaanggo mung akang nu kapunten teh teu akang pang damelkeun naskah Mang Ohe kahiji sifatna kritis, kadua humoris, katilu cunihin. Tadi harita simkuring rada resep kana cunihin mah di kudrat. Jantan di harita tah simkuring rada ngulik kana bodor teh di tahun 2002 gitu kan. Teu aya bakat mah budak, bakat mah mung sabaraha persen. Rupina kahiji nu kapendak teh seueur di sakola nu sok ngabalodor guru-guru teh. Mung bapak dipenteskeun borangan siga teu pede gitu kan. Padahal ngadamel naskah, latihan, pidangkeun. Kamari simkuring janten juri di Kabupaten Tasik nya. Kabupaten Tasik teh aya 38 kecamatan nya. Nu ngiring borangan sakabupaten. Anu kira 38 teh bapak-bapak mung genepan. Ibu-ibu mung saurang. Ibu-ibunya juara kahiji ada mung saurang gitu kan. Teu aya di Tasik tah. Teu aya di Tasik teh janten kahiji teu pede. Urang teh cobian lah, cobian gitu kan. Simkuring untuk salawasna sukses pemi bapak ibu ningali pidangan simkuring di Metro TV gitu kan, aya nu garing, nu naon gitu kan. Kahiji urang kedah pede, kedah percaya diri, materi kiat, mati naon diserat. Digerenengkeun, latihkeun bu abdi sok di zaman. Nu ilami di zaman teh. Latihannya pidato, naon digerenengkeun. Terus nyobian di lingkungan rencangan ngabodor gitu kan. Rencangan seuri, muga-muga nusana seuri gitu kan. Rencangan urang teh seuri. Nya urang kana latihan tapi kade aya nu disebut jarak estetis. Sakumaha saena ibu guru ngadugikeun materi borangan lamun eta ibu guru maru urang teu lucu. Geuleuh nomorna ge. Tata jarak estetis nya. Jantan nu gado ibu aya udah busuk basa mah otomatis. Tapi urang sebagai naon posisina bari dalang, bari tokoh nu ngalakonan carios. Pemidalang mah nya urang ngau bahasa biasa we, bahasa ilahar. Lamun urang ngalakon, misalnya urang jantan guru, pan aya kepala dinas, pan aya bupati, kadang bahasa lemes. Saur saha bahasa Sunda sesah. Bahasa Sunda mah bahasa pang beunghar-beungharna salam dunya. Urang ngaduhan 40.000 kecap asal. Cobi gerakan soca di bahasa Indonesia aya sabriji 7. Menatap, melihat, menoleh, memandang, mengerling, berkedip, melotot, memejamkan mata 8. Sudah mah 32. Neuteub, neuleuh, mencerong, nenyo, peureum hayam, meurdeui, kucap-kicap, ngagiler, ngadelek, ngeletan. Cobi teteh naon bahasa Indonesiana cameuh. Dan Bu, cadok geus absen sudah keneh atuh. Teu aya. Cameuh. Padahal urang Jakarta ge seueur cameuh teh. Panjang dagu, wah monyok. Teu mungkin. Coba naon bahasa Indonesiana rorombeheun. Teu aya, dina bahasa Inggris aya disintegrasi. Perpecahan antar suku. Ya. Urang 40.000 kecap bahasa Sunda. Simkuring hanya ka handphone dia ngarekam. Namanya nggak ada malalakonnya perkawisiana sadayana. Da urang seueur pilihan, tapi simkuring bade ngadongengnya. Judulna lalampahan Abah Mangarasa Sasra ngaranangka kadarangdan sadayana.
Lantaran Abah mengerasa yang maksad hajat badag dan anggap wayang sagala. Abah mengerasa yang maksad ngelan angka, da ayat tanggalnya 8 tanggal ngajarin sawah saat. Abah mengerasa mau wacara angka badag, kadarangdan. Da panjangkana, nangkana arasak serta baradag. Barang datang kadarangdan, tanggal angka, ayah tanggal angka matra kemana-mana, ayah nggak jajan sawah saat. Abah mengerasa gancang ngelatar kata nangka barang datang karena dahan bang badagna. Abah mengerasa cacalawakan sabab aya hap-hap ngerayap karena palangka kanana ragrag. Abah kahanap ragrag mah sabada ragrag ngerasa sangsara sabab anak jaba lapar. Garwana nanya, garawana camat darangdan marapai ka sawah saat ayah. Abah narampayakanna sawah saat. Garona nanya, nah Abah mana gagabah ngelanang ka keracatan segala apa ngelanang ka mah ya gantar panjang. Abah merasa gancang ngajawab, nah mamahnya kasalah ka Abah saja mana yang gerak-gerak na sawah satapan. Abah gerak gara-gara hapa bangkawarah nyangka nah perangkakan Abah ya barayana. Apa mama apa nah perangkakan Abah mah tanya baraya hapa bukan yang ada pada gancang mama tuh. Kang Gono mah terangkeun ieu naskah teh pesenan Kang Asep Sunaria dianggo dongeng buta di lalagon Bang Narayana sih kuring nu naskahna gitu. Masih berkata naskah apal gitu kan. Beunghar basono aja ibu ulah lumegok wacan nu busuk basa henteu. Sami sareng bahasa Sunda, bahasa Jawa sami. Ibu pamili di bahasa Sunda mangga di Jawa naon? Monggo pemilih Sunda tresna Jawa naon tresno pemilih orang Baal Jawa. Ibu sakitu ngalangak nah itu ya sakitu ngalangak nah patarosan jamalkeun kalimat ger tadi teh lamun urang dipiwarang ngarang ku bahasa Indonesia, ibu bapak coba mengarang dalam bahasa Indonesia tapi semua kata-kata diawali dengan fonim M paling 12. Mama menyuruh membeli marmot. Marmotnya mati. Mama menyesal mengapa menyuruh membeli marmot 12. Tapi di bahasa Sunda mah urang teh 7.200. Misalnya sok etang. Mang Maman mikir-mikir meuli mobil, meuli moal. Sausaha materi bahasa Sunda tidak usuk bahasa jajan materi. Terus sanes beli kabujang hujan. Mangga Aya kene cekap. Aya kene cekap. Tah, upami cekap da ieu materi tiasa dibagikan ibu bapak, gosip goreng gue ditutup ku hiji dongengnya. Janten aya nu gelo ti luar ngangkeun tos damang ka dokter hoyong uwi. Cek dokter heug mane menang balik tapi ku urang dites. Nego ngaran bubuahan, mun bener menang balik. Nu kahiji teh ditingalian salak, naon? Salak, cager balik. Nu kadua ditinggalikeun rambutan, naon? Rambutan, cager balik. Nu katilu naon teh buah sok di wedakan teh? Cager, balik. Atur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.